Waktunya makan bakso. Assalamualaikum, hai bunda panda. Mumpung nak bocil lagi tidur ya orang gaskeun urang ngabakso heula. Mi bakso ye tuh hayu urang galo-galo heula ameh mantep misdase. Diaduk-aduk heula soalna panasnya ameh teu panas teuing urang icip-icip heula seruput. Mantep pisan. Yuk bismillahirrahmanirrahim. Urang hayu muapkeun, belewekeun. Enak pisan guys, tuh belewekeun lagi. Galo-galo lagi tak ieu tahuna hayu urang huapkeun. Enak mantep pisan. Seruput lagi. Aduh, ngiler nggak sih kalian? Tuh, ini seruput lagi, tahu lagi, baksonya mantap pisan.